Kurang asahan ciuman jeung maneh. Hus, teu meunang eta bulan puasa, teu meunang ciuman. Batal nya, Lek. Bosongut, goblok. Jang, urang mah lieur sia kamari. Lieur kunaon, Put? Ade urang teh hayang manuk, geus dipangmeulikeun manukna kabur geura. Nya tinggal meuli deui we atuh Put. Geus 5 kali jang meuli kabur wae manukna, lieur ah beak duit. Kurungan atuh Put, manukna mah teh hiber. Geus jang angger we ku ade urang kurungna dibuka, jadi we hiber deui manukna. Nya geus atuh Put, ieu iya we manuk ujang mah teh hiber. Moy, engke mana yang mun kawin? Hayang naon mas kawinnya? Ah, bung naon ah, amoy mah. Nah, aneh moy, hayang mobil? Bung ah, mobil ge. Hayang imah, murinya mana yang moy, mas kawinnya? Ah, embung imah ge. Intan permata tuh mas kawinnya, daek. Bung ah, tahayang. Nah, embung moy, bulan madu atuh karaja empat, daek. Embung. Sia amoy jadi awe segala embung. Nah, amoy, mas kawin embung. Bulan madu karaja empat embung. Nah, amoy, nah. Sabang amoy embung kawin yang siap. Geng, ngerinya kamari di Jepang aya angin puting beliung. Oh heuhnya le sampai ka luar kabeh. Nah hanya bet bisa aya angin puting beliung kitunya. Eta teh anginna keur ambek le. Ambek pedah naon? Pedah putingna dicabak meureun. Lamun puting sugeng dicabak ngambek moal. Anjay. Mau atuh le. Teh, biasana teteh mau buka puasa sok jeung naon teh? Biasana teteh mah jeung manis-manis, Jang. Widih, mantap atuh teh. Ari Ujang sarua sok jeung manis-manis buka puasa. Ujang mah jeung no gratis we teh di masjid. Duduh anjing jangan. Geus atuh mang, mane teh tonggala wae da we mah lebak kene. Rek tegalau kumaha aing Put, bobogan selama 3 tahun jol putus we geura. Emang pedah naon kitu? Ya eta Put apa urang teh jelas masalahna. Naha bisa kitunya? Teuing Put ah, lieur. Aing teh kurang naon sih? Sakieu mah aing beungeut ganteng, mobil boga 3, sawah 3 hektar. Kurang naon aing Put? Tah eta cigana maneh teh boga kakurangan nu kumaneh teh nyaho. Kurang naon dia tuh Put ah. Tah bukan sia goblok kurang badan. Ujang ke mana maneh? Kunaon maneh jang sigan waleus kitu? Ujang keur sedih teh. Sedih kunaon jang? Nya sedih teh, lamun dicaritakeun mah sedih pisan. Ulah jang ah ulah dicaritakeun kesedihan maneh mah. Naha teh? Sok nginjem duit tungtungna sia mah. 200 ribu we teh jeung depok. Cuman sih ini.